اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على النبي الهاشمي محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ان شاء الله. اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ayyuhal hadirin wal muslimin rahimakumullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ilahi anta mawsuli wa ridhaka madlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Al-Mukarramin, para alimil ulama, Sayyidil Sayyidul Khusus, Mugi-mugi kehormat, Sahibul Maqasid, Kersajengan, Atu Simkuring, Nanda Habuntena, Hoyong Lama, Di Maghrib Kene, Tadi Tengiring Berjamaah, Mung, Gusti Ngeresaken, Tadi Siang, Pembiang di Pundut, Tilar Lurya, Jadi Piluan di Sadayana, Tadi Sonten, satu acan maghrib lemerengse di pendem kurupkeun piluan di sadayana. Mudah-mudahan mantena ditampi iman Islam ihsan kalain dina rahmatin Allah subhanahu wa ta'ala. Dina ieu saah kalayan kullah yurulah Gusti simkuring tiasa hadir saya sane sejak sasarengan. Simkuring sareng bapak ibu urang diajar ngadeuhuskeun diri ka Gusti, kunyeurkeun dikir. Seueur cara ngadeuhus ka Gusti, seueur cara ibadah, seueur cara dikir. Ku cara ibadah dioge dikir nu mana sadayana Gusti hakimna. Hakim mah Gusti sadayana, ditampi henteuna ku amal nu mana kumaha Gusti. Urang mah urang ngeureuyeuhna we kitu. Nah, simkuring wasilah Kang Dedi gitu, jadi angkir ka dieu sauna hoyong seueur hoyong kitu hoyong sasarengan diajar. Mangga so simkuring da simkuring ka amanahanana
mangga paparikeun ijazah di kiri di mana aya nu maryogikeun aya nu teu paryogi mah teu kandah wios ngan piraku teu paryogi sabab tadi teh anu dipaparinkeun hiji tuntunan dina raga urang nyeurkeun di kiri kitu oge kumaha gusti ditampin teunah mung aya syarat hadirin kanggo anu nemehan kahiji syaratna kedahnyaan hoyongna tegenging kapaksa kedah leres tina manah nyalira hoyongna tegeng karena di lumeh lipi warang ku ustad gitu ya dicurung-jurung gitu kedahnyaan gitu ya tawisna bahwa nyaan hoyong nyalira teh hadir ke niatna kia niatna diajar sejang adeus ka gusti kunyeurkeun dikir kitu niatna. Anu kadua syaratna tangtos ieu zikir kedah diamalkeun. Ngan ulah sieun teu tiasa ngamalkeun, da Gusti nu ngamampuhkeunana. Hartosna amalkeun sakamampuhan. Syarat kadua. Syarat katiluna, tapi syarat pentingnya. Sebab teu saalit ieu teh anu haroyong ijazah zikir ieu teh rupi-rupi kahoyongna. Singkuring husnuzon kia ayak diantawisna kunaon di hiji jalmi hoyong ijazah nanti karena hoyong ayah hoyong penghar ngadadak ayah nu hoyong sakti kebal kubedok ayah hoyong nu bisa ngalengit wae ayah tadi ya maaf asalina film aja tuh tapi singkuring husnuzon jadi kia kaita jalmi ternyata anu galuh pamaksadan kitu teh aya wargina rencangna anu ngiring ijazah gitu kalayan syarat anu dipenuhi anu syarat katilu teh terus penting teh ieu nah naon atuh syarat katilu ieu teh syarat bahwa hoyongna ieu ijazah bari diamalkeun teh kedah hiji hoyong ridho Gusti tah kedah kadinya manteng teu keng kana ka hoyong nu sanes. Nah, eta jalmi kitu pamadeganana. Estu hoyong rido Gusti, ya masana hoyong nanaon. Gusti rido. Nah, ku eta jalmi teu diamalkeun dikirna, kalayan maksud Gusti teh rido. Gusti uningan. Padahal ka hoyong eta jalmi hayang ngaleungit saktina teh lain harita. Beh ditu sabaraha taun ka tukang gitu. Ku Gusti dikersakeun ayeuna jadi gagah eta jalmi. Pedah hiji waktu dihadapkeun kana hal-hal anu bahaya harita berhadapan jeung jalmi zalim itu cariosna tapi eta pengalamanana ku Gusti dikersakeun kituna anjeunna mah teu hoyong-hoyong kitu ngan memang sakeun loka pangkat aya ka hoyong kituna dikersakeun harita ari wargina nu tadi ningali teh sabadan ijazah kituna teh wah sehingga ijazah jadi sakti ya. Kadenya ulah kadinya ngan tadi teh kenda sagala rupi ka hoyong ka uninga ku Gusti kumaha Gusti nu penting mah ridona kadinya kedah mah bilih teh mah aya ieu intinya da urang tetangkeun seueur ka hoyong sami simkuring ge da dipaparina nafsu pa nah keun we ayeuna mah lesotkeun we entong di karenana naon sejak mundut rido Gusti we intinya tah kadinya ieuna syarat katilu eta. Eta syarat kaopatna kedah balik. Jadi nu teu can balik mah wayahna gitu. Oke kedah gaduh wudu nuju ijazahna. Jadi upami aya istri karesepan wayahna atuh keng waka. Sakitu syaratna mah. Atuh dina calik henteu aya syarat kumaha. Mangga nuraos we kitu nya. Sakitu hadirin syaratna tah ayeuna sateuna kawitan sim kuring bade naros khusus kanu nemean hayu nu parantos kumaha ngiring deui mangga sae niatan weh tajlid sajadud ngasah deui ngawuteuhkeun deui kitu nya nu parantos mah saha kanu nemean sim kuring bade naros kahiji pertarosanganna ieu teh nyaan leresna ka hoyong nyalira leres bade diamalkeun insyaallah. Mangga upami kitu urang kawitan. Di mana tos ieu dikawitan
Mangga maka panuhun tekeng aya deui kagiatan kajabi ngupingkeun. Bade ka hartos teu ka hartos jempe we nuju ijazah. Benten sareng majelis sanes tiasa ngacung naroskeun. Nuju ijazah mah panuhun wayahna teu kene. Pamitia mah aya nu teu ka hartos kin pamitos rengse ngiling mangga bade taros. Hadirin mangga urang kawitan ijazahna. Urang sami pantengkeun ka Gustina, sanggakeun, pasrahkeun, tawadukeun, sanghareupkeun. Mangga ayeuna tuturkeun khutbahna kieu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyyaya bi taqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah li bi futuhil arifin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi as-salatu wassalamu alal habibil aliyyil azim sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratim mustaqim. Hadirin rahimakumullah, urang sadaya dicipta ku Gusti jadi makhluk nu disebut manusia. Mung manusia dicipta ku Gusti lintang ti ibadah. Kuasa gitu ayu urang sami-sami jadikeun hirup urang teh ibadah. 24 jam ku Gusti paparingkeun waktu salinten sawengi, anu eta waktu teh kudu diisi ku ibadah, kudu dijadikeun ibadah. Jadi ibadah urang teh kawajibanana 24 jam. Salam ieu urang ibadah ngawaktu, salam ieu ibadah kakara batas awakna, zohirna, jasmanina. Anu eta jasmani zohir moal tiasa ngeusi 24 jam ibadah mah. Aya diri ruhani. Kuasa kitu ti ajeuna urang keur yeuhkeun. Sajabi ti awak zahir lisan urang ibadah nya kitu deui utama ruhani, maka dina ieu saat aya dua zikir anu bade diijazahkeunana anu ngeusi engkin kana zahir sinareng batin jasmani sinareng ruhanina. Anu kahiji nu disebut zikir jahar. Zikir jahar teh lisan ngucap ngalafalkeun ngaawurodkeun la ilaha illallah. Tetapi ila ilaha illallah sanes wungkul ucapan. Ucapan ieu kedah ngeusi kana kalbu. Pandali teh jasmani ruhani na teh kedah ngahiji. Sadaya ibadah ke kitu sakedahna, jasmani sareng ruhani na teh kedah nyambung, kedah ngahiji. Ulah sewang-sewangan masing-masing awak zahir jasmani tapi ruhanina teu dongongan malah. Kumaha atuh carana ieu zikir jahat supaya eta ucapan teh tembus kana kolbu ngeusi kana sisi diri ruhanina. Carana terapkeun kalimahna dina diri. Ngawitanana ti handap udel. Jadi ti handap udel papaikeun ieu garis lam alif kaluhur. La. Bari ngucapkeun la teh bari raoskeun ieu garisna ieu. Ngaguratna dina diri ilah. Dugi di tengah beulitkeun di desa beulitan. Arahna arah ngenca. Ieu beulitan lam alif. Teras papaikeun. Dugi kana mun-munan. La. Tadi dia tungtung. Tungtung lam alif. Ila. Nah, ila mah tempatkeunana luhur susuk katuhu. Kira-kira dua jari. H.
ha halap susu katuhu illa luhur susu kenca lafad Allah halap susu kenca kitu nempatkan lafadna tayyete nempatan tujuh titik latifah. Jadi dina di ruhani iya teh aya titik nu disebut titik latifah. Salami lengah teu kaeusi sehingga dengan jadikan benteng dageuninganan urang masih keneh diperdaya ku iblis setan, diperdaya ku hawa nafsu dan dikirna kakara lisan can ngeusi kana kolbuna da kakara awak zahir ibadahna can nyambung jeung diri ruhani. Tah kitu nerapkeun kalimahna kumaha ngamalkeunana nah kieu tinggal simkuring bade nyontokeun ti hana budak la terus di tengah beli ke dugi kana munmunan ila luhur susukatuhu ha dihana illallah gitu. Tinggal sekali ini la ilaha illallah dugi ka tilu kali teraskeun hetangan opat lima genep dugi ka 165 kali diamalkeuna ba'da sholat fardu 165 teh minimal langkung seueur langkung sae upami aya halangan pamengan kasibukan tiasa tilu kali mung qodoan tengah wengi enjingna kitu zikir jah ayeuna ieu kalimah la ilaha illallah bade dipelakeun dina diri bade dieusikeun bade ditembuskeun hijrohu fi nufusikum syajaratal qur'an mangga ayeuna aoskeun heula istighfar sinarung shalawat astaghfirullahal ghafurar rahim astaghfirullahal ghafurar rahim astaghfirullahal ghafurar rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mangga tungkul ke masaka tungkul perumkeun socana bari pantengkeun ka Gustina sangakeun pasrahkeun sanghareupkeun ayeuna aoskeun munajatna ka Gusti Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maqlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka angga si hana budal sasarengan la putar di tengah la kakatuh ilaha akenca illallah sekali ini la ucapkan sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah. Namai pisan zikir jaharna parantos ijazahkeun mangga nyangakeun amalkeun sakamampuhan ba'da salat. Syarat dina ngamalkeunana biwudhu'in tamin, nganggo kedah gaduh wudu. Bisautin kawi wadar bin syadid nganggo sora anu kuat kakuatanana pikeun mepeh ieu kalimah kana kalbu nemuwi tadi di contoh kenana illallah tak itu teh pepehan nemuwi singkara us mepehna kana kalbu ari kalbu paling kenca ayatnya paling di hanap susu kenca
Teasna kolbu lambung tibatu ku banget seueur dosa ka Gusti. Ieu kalimah thayyibah ngancurkeun ka teasna nu kolbu. Lamun tadi illallah tahentakan eta teh beubeuhan. Ngan sora kuat manana sanes tarikna sora. Dai kuat mah dilebetnya tadi namu peuhna sanajan sora laun. Ngan aitos biasa ku sora anu tarik mah tarikeun wae supaya aya tanaga keur meubeuhna kitu. Tah eta dikir jahat. Ayeuna nu kadua lobang diijazahkeun atawa ditalkinkeun teh zikir khafi. Ieu langkung utama sabab zikir khafi mah zikirna urang ka Gusti nu teu aya hetanganna nu disebat zikron kasira nu disebat zikir seuteur teu kaeta kaetang keneh mah miliar sugah kaetang keneh mah can seueur. Jadi disebut zikir seuteur zikir urang elingna urang ka Gusti nu nyarengan hirupna urang. Berarti 24 jam hirup urang kudu ibadah. Tah ieu nu bakal ngeusi kana ibadah 24 jam. Untuk ieu zikir khafi. Kumaha atuh ngamalkeun ieu zikir khafi teh kumaha? Nah, zikir khafi teh zikir hate sanes lisan. Jadi ari zikir hate mah moal ka kuping soraana. Di mana hate teh handap susu kenca paling? Kira-kira 2 jari. Nu mawi engkin dina ijazahna masa kana kapal kencakeun tunggulna ki lempeng kana kolbu teh soca peureuh saparos manteng kitu dipeureumkeun soca teh ulah ka itu kali emutanana ka Gusti jadi supaya fokus. Nah, sabada peureum soca engkin munajatna diaoskeun teras letah ditilep kieu ieu letah nilep ka luhur kieu kieu salami ijazah teh kieu ngaroba. Ieu balem waos adekeun rapetkeun gegelkeun. Teras nafasna ditahan sakiatna. Kami teu kiat kaluarkeun, tarik nafas deui, tahan deui. Kaluar kalbet nafasna tina pangambung. Ulah ieu balem kenging muka salami ijazah. Insyaallah mualami. Mangga ieu naoskeun lah istighfar sinareng shalawat. Astaghfirullah rabbi min kulli dzanbin wa atubu ilaihi. Astaghfirullah rabbi min kulli dzanbin wa atubu ilaihi. Astaghfirullah rabbi min kulli dzanbin wa atubu ilaihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tungkulkeun masaka kapalih kencakeun soca peureumkeun ayeuna ucapkeun munajatna ilahi anta maqsudi wa ridhaka madlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Tikel keun tahna balemkeun baham waos adekeun rapetkeun nafasna tarik heula teras tahan. Hadirin rahimakumullah bagja syukur urang sadaya ilaiya sa'ah yeteh Gusti hakikat ngurkesakeun kalayan Gusti bade maparingkeun hidayah ka urang sadaya sangkan urang teh ulah jauh wae ti Gusti sabab salami ye diangkeun teu diangkeun urang teh jauh ti Gusti teh ciri jauh ti Gusti poho ka Gustina tah poho teh jauh pan urang mah inget ka Gustina dina waktu tertentu lumeh aya pangabutuh. Aya kasusah kakara muntang eling ka Gusti. Hayang leungit kasusahna. Atawa keur aya pangabutuh kakara muntang eling ka Gusti. Di luar eta mah lebeng urang. Tong borosa dinten saung keur salat di kamana ingetan hatena. Da geuninganan teh ka Allah. Awakna mah salat. Nyang hareup awakna mah ngan kulaon keur salat hatena. Kalitu kadieu we hayang. Inget ka itu, inget ka dia. Rasanya kitu keneh
keur salat teh rasa di ditu, rasa di dieu. Lokulna rasa lagi rasa yang hareup ka Gustina. Rasa disanghareupan, rasa ditinggal. Lebeng eta teh keur salat. Komo di luar salat. Hadirin urang teh kitu kaayaan. Upami kieu wae dianteup cilakan. Sabab poho teh kufur, kufur teh dosa. Kumaha atuh carana ieu? Mantengna hate ieu eling ka Gusti. Nu disebat dzikir khafi. Anu dzikirna satungtung hirup 24 jam. Mangga tuturkeun sing karaos dina hate handap susu kencang. Dzikirna kieu mangga tuturkeun. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Rauskeun ketukanana denyutanana nyarengan detak jantung Allahu Allah nyarengan usik malik ieu awak ti enjing ka sonten ka enjing deui ulah deui urang poho ulah deui urang jauh sabab cilaka lamun kitu urang teu apal enjing pageto nyorang maot maot ngadodoho teu sepuh teu anong. Urang hoyong husnul khotimah akhir hayatna pan hirup teh kumaha panungtungan ieu teh paur engkena urang cilaka nu mawi urang sering mulut doa ka Gusti teh hoyong husnul khotimah lan bari kumaha husnul khotimahna lamun kayaan diri poho wae mah diantep jauh wae tadi saya keur salat wae ieu mah dapat malawun ka itu ka dieu eta hateu Allahu Allah ayeuna mah teras mantap ulah kaganggu deui kunanaon hate mah awak-awak zahir ngalakukeun kagiatan hate-hate manteng ka Gusti sehingga kagiatan ieu awak aktivitas di enjing kasonten usik malik ieu awak dijadikeun ibadah ku Gustina sabab hatena nu salamina manteng eling ka Gustina Allahu Allah Allahu Allah kitu hate pamitia mah keur ngobrol ngobrol-ngobrol hate mah Allahu Allah tuh ngobrolna ge jadikeun ibadah ku Gusti tuang leuweutna dijaga tina nu haram paningal socana cepil mupingna lengkah sampeana kekendenganna keur di WC oge dijadikeun ibadah di WC na tuh untungna ieu hate manteng eli pan ulah awak lohir di WC mah tuluy maot di WC na aya kolbu aya hate nu manteng sehingga lamun teh mah maot di WC keur miceun tah tuluy maot hate eling ka Gusti husnul khotimah mautna hadir aya nu maot kacilakaan tuluy maot kayaan mautna hate manteng ti jauh ti Gustina eta husnul khotimah hadir hakikat husnul khotimah maot di mana ku cara kumaha asbabna eta mah tak untung hadir ieu nikmat agung ti Gusti hartosna dina saeuh urang teh dipilih ku Gusti ieu teh nyahun Gusti ka urang-urang teh pan seueur dosa ka Gusti terutama dosa poho urang diparentah eling ngadon poho Allahu Allah Allah fadzkuruni adzkurkum terus Gusti ridho mah hadiri Gusti uninga Gusti kawasa gampileun Gusti mah teu disuhunkeun oge komo disuhunkeun salami ya urang nyaan nyuhunkeunana ka Gusti teh. Tapi bari kaayaan poho ka Gustina bari kumaha? Allahu Allah Allahu Allah Allah. Terus nuhun sakitu hadirin pasrahkeun diri ka Gusti nu kagungan. Da puguh urang mah la haula wala quwata illa billah. Teu daya teu upaya. Ari urang meuli asa pangna pang ituna pang ieuna.
asa pangbogana meni asa padahal teu aya kaboga urang mah teu aya nu Gusti salena gampile dibulak-balikkeun ku Gusti upami eta paparin Gusti teu dijadikeun dijari do Gusti kalakah nyilakakeun akhirna kalakah ngahijab diri ti Gusti. Allahu Allah Allahu Allah pasrahkeun mangga Gusti sadaya daya teu ngagaduh-gaduh Gusti bade dikitu dikieukeun mangga mangga utami lamun hoyong ridho Gusti we kitu ka Gusti mah Gusti bade mapalingkeun kasusah mangga Gusti mung hoyong upami pamelingkeun susah masareng kamampuan sobarna. Pamita mah Gusti bade mapalingkeun ka nikmat atuh nuhun tapi oge hoyong disarengkeun sareng syukurna kamampuan syukur saum nikmat jeung syukurna cilaka diwae. Jadi kurido Gusti mah bade nikmat jeung teu nikmat sami wae. Bade nikmat jeung teu nikmat diberkahkeun salehna ku Gusti disalametkeun. Genah wae kitu rido Gusti. Da dunia mah perjalanan hadirin aing pageto urang. Mulih deui ka asal tujuan tah. Ka Gusti urang teh. Asal di Gusti ayeuna di kaayaan di bumi Gusti, ciptaan Gusti. Mulih deui urang salehna kedah ka Gusti. Jadi perjalanan dunia teh. Aing perjalanan, perjalanan minangka. Pungkal pengkol lempeng nanyak mudul, tapi kurido Gusti mah sugan pungkal pengkol narieun sugan nanjakna jadi aral genah we nanjakna genah muduna genah mengkolna genah lempengna genah renjul genah kitu rido Gusti teh. Allahu Allah Allahu Allah Allah pasrah mangga sadaya daya Gusti. Pada akhirna mah hadirna nu bakal nyalametkeun teh sanesna naon. Nu bakal nyalametkeun teh di mana jaga urang mulih ka Gusti kalayan kaayaan kolbuna salim bi kolbin salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu bi kolbin salim. Hate nu salamina tepegat elingna ka Gusti, hate nu salamina dieus ka Gusti. Teu kahalangkuna naon di hate mah manteng eling. Di mana ieu hate manteng elingna ka Gusti maka rasana dina diri bakal dianteurkeun ku Gusti kana maqom ihsan. Rasa diri ditinggal ku Gusti dipencerong ku Gusti kitu ihsan. Nu salam ieu oleh aya kituna ke salat kita di teh rasa diri itu di dieu. Kunaon salam ieu urang wani lalai ibadah ngalanggar aturan Gusti ngadon iblis nu diturutkeunana. Sabab urang teu aya rasa dipencerong ditinggal ku Gusti teh kasieun ka isina. Ku sabab naon hate nu goflah. Oho. Ayeuna hatena manteng. Allahu Allah Allah. Maka rasa digesikeun ku Gusti kana maqom Isa. Sehingga ieu jadi benteng. Zikrullah hisni bi zikir jadi benteng kakuatan. Sehingga ieu zikir ngaduruk. Oh, jadi seuneu pan ieu zikir jadi ngaduruk iblis setan laknatullah. Ieu zikir jadi seuneu nu ngaduruk kazaliman kajahatan. Oke, ieu zikir jadi cahaya, zikru nurul. Allahu Allah, Allahu Allah, Allah. Teras singkaraos. Utek-utek kanana ieu hate denyutanan. 24 jam bade galuhu teu galuhu ieu hate. Salamina, salamina. Nyarengan hirupna nafas, hirupan nafas, kiceupna soca. Kerkumaha di mana sahadiri ieu nu nganteurkeun kana kamuliaan manusia di hadapan Gusti. Mulia manusia di hadapan Gusti teh kana takwana. Ari takwa teh ngalaksanakeun perintah Allah ngajauhan larangan. Ayeuna rek kumaha ngalaksanakeun perintah Allah na lamun urangna poho ka Gusti jauh ti Gusti nu aya iblis setan nafsu hartosna ngalaksanakeun kataatan mah ibadah ringan didasaranku riya hayang kapuji takabur sombong kitu jadina nyilakakeun deui kitu
Tapi kumanteng na deus ka Gusti, kalayan rido Gusti nu dipunut na ku Gusti deh sadaya lah. Ia dikir ngadorong karena ngalakukan kataatan ka Gusti na didasaran ku kaikhlasan. Kaya hake kata ku Allahu Allah Allahu Allah nu mau sakit tu hati. Untung bagja urang teh seueur dosa ka Gusti, tapi ayeuna ku Gusti di hidayah. Ipapanun hidayah agung. Hate nu manteng eling zikir. Nu ngeusi kana 24 jam waktu jadi ibadah. Nu ngajadikeun usik malik ieu awak jadi ibadah. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah teras teras mantap. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Adzikr maghfur, zikir jadi pangampura dosa hati. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Nah, sakit itu. Mangga ayeuna ngaoskeun sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ansihi rahmatan wa barakatan wa karam. Sallallahu sahibul wafata jul arif bi karam sultan Syabdul Qadir jilan bi syafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa'tasimu bihablillah. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaqi wa anzal fadhi. Rabbana anzilna musalam barka wa anzal musirin. Rabbana adhi rahmat Al-Fatiha. Hadirin rahimakumullah, rengse ijazahna mangga nyangakeun ieu dua zikir. Mudah-mudahan urang saleh dipaparin kamampuhan kanggo tiasa ngamalkeun kalayan aya dina ridona Gusti. Teras amaliah-amaliah nu parantos katampi ti guru-guru urang sadaya aramalkeun sadayana. Mudah-mudahan sadayana aya panampian Gusti. Utami tina dua zikir ieu teh zikir khafina. Ayeuna ge zikir khafina mah teras si kalbu mah. Pantari teh 24 jam. Ngan memang eta teh ceuk nafsu tapi na hese sote. Kieu hese na. Sok ayeuna bari raoskeun. Bapa ninggal ka simkuring ngawangkong. Boho bapa ninggal simkuring ngawangkong, hate bapa jeung simkuring ulah kaganggu. Tah eta hese na teh nyarengkeun eta. Sakapeung ngobrolna rada nyaan, sakapeung si soca ninggal nyaan, ieu jadi poho. Ayeuna hatena manteng, ieuna kadang jadi tebuguh. Soca jadi juga malaweuh. Eta dirinya hese na teh nyarengkeun eta na. Tapi da namina urang teh diajar ieu teh. Keureuyeuh keun sakamampuan. Pami teh mah kawagel si hate lumeh keur ngobrol jadi hilap keur ngopi hilap. Asal ulah ngahaja we dihilapkeunana kitu. Asal ulah ngahaja we dipegatkeunana kitu. Jadi nutuk emang ngahajana. Kantun hilap emutkeun deui putus sambungkeun deui kitu we. Nganggo alat bantu, kusimpulan dibantu ku ketukan. Eta kanggo ngabantos. Ku tasbih digerak-gerakeun mangga. Sakapeung lamun keur ngadaweung bari mastaka kikilahan mangga kanggo ngalatihna kitu ngararaoskeunana. Sok salah ngalat bantu kitu ge karek dieu geus leles deui. Pedah sabot keur kitu aya nu ngageureuweuhkeun ka urang teh. Aya nu nyaur atuh kumaha geuning. Leles kaganggu ku eta. Pinter si kolbu teh. Tapi kena sadayana ge uih ka Gusti, nu penting ngahajana nu teu kenging. Jadi dikir hopi mah tos teu aya tuntunan naon-naon kitu we ngan kade eta mah da amal hate teu kenging dilisankeun. Hakna lisan mah la ilaha illallah. Jadi teu kenging sote kieu ngalisankeun teh urang ngucapkeun dua lafaz Allah anu kusim tadi ucapkeun tah. Bari nuduhkeun yen eta teh dikir hopi. Nah, teu kenging kitu mah nya ngalisankeun. Sim kuring ge ngalisankeun kitu dina ijazah hungkul widi guruna. Ayeuna rek sa ijazah teu kenging sim kuring ge. Pamayana naros ka sim kuring maka ijazah ulang atau mungkin dina majelis ijazah. Teu tiasa teu kenging sim kuring ngalisankeun khofi. Jadi saya teu tiasa teu kenging kitu nya.
eta mah amal hati anu nyumput, pan hati menyumput. Urusan anu nyumput ieu sareng Gusti, sareng nyumputkeun ka dayana bilih, wajarkeun nyumputkeun. Tah eta dikir hoki, upami dikir jahar masih aya tuntunanana, jadi henteu narik langsung ti hala budak kieu, tapi aya heula nu diaosna. Mungkin tinggal ukulul juman kitabna aos sakumah ayana dina tuntunan eta. Sekeng ditambah, sekeng dikirang kitu we buktosna. Gitu nya. Anu tadi tungkul kakenca tahan nafas, eta tawajuh namina. Iraha tungkul tahan nafas letah litikal kitu sarengse tina dikir jahat. Mungkin dina ukulul juman aya. Nah, gitu. Sabar alami tungkul kitu na tawajuhna. Sacekap na bade lami mangga sakedap. Tah eta dua dikir. Tah mungkin dina ukulul juman kene aya khotaman. Tah khotaman mah teu kedah ijazah deui. Janten tos otomatis gitu nya. Amal tiasa diamalkeun. Ngan kana teu acan ijazah maka deui teu kene ngamalkeun nyalira eta khotaman. Nu bae bilih mungkin nyepeng kitab eta carioskeun kana di bumi. Kareun teu kene ngamalkeun ieu nyalira aing ngiringan mah ngamamu mangga. Urang nu ngamalkeunana gitu nya. Eta khotaman saminggu sakali. Kitu dikitukeun ku guru teh aya aturan amalan harian, mingguan, sasian. Eta teh ku banget bijaksana guru salarasna. Langkung sering langkung sae gitu nya. Ngan supados ulah kaabotan kitu teh urang nu janten pangamalna. Khotaman saminggu sakali pedah dina eta khotaman teh aya aosan anu dibaca 100, nu 500, nu 16.000 sekian. Gitu. Ieu upami dieukeun diwajibkeun, lamun diwajibkeun teh mah tiap dinten bilih kaabotan. Kitu guru. Matak saminggu sakali we. Eta teh upami diamalkeun khotaman minimal 6 jam. Tiasa jadi 8 jam, kumaha nyalsena? Dicarak cepet jadi cepet kitu nya. Berarti kedahungi eta mah ulah ngawagel kagiatan. Tapi guru masih bijaksana keneh ye. Saur guru. Mangga cicil we bisi kaabotan keneh wae mah. Jadi ka upami dicicil nu 100 mung 3 kali misal. Mangga ngan upami bade cicil kitu ulah saminggu sakali atuh kitu. Da upami dibaca 3 kali mah anu tadina 6 jam jadi 15 menit cuy. Ya, jadi upami bade kitu atuh tiap dinten. Kitunya di tiap dinten. Ngan aya nu berjamaah mah mangga dikondisikeun urang janjian yeuh nu berjamaahna. Ulah saminggu sakali, saminggu dua kali yuk misal. Aing kanggo nyalirana mah di bumi ya, nyalirana ulah saminggu sakali atuh upami bade dicicil mah. Eta khotaman. Teras manakiban sasasi sakali. Sempetna di dieu, di dieu. Sateu sempet di dieu ieu hiji waktu sasi payu teu sempet di dieu. Karena aya wagelan teh urusan sanes. Pilari di mana deui mangga? Lae manakib dina sasasi ulah henteu teteh. Kitu oke. Okay? Bijaksana di guru. Sering hadir manakib langkung sae. Ngan teu kieu guru teh. Eta mah dina ibadah naon wae salarasna. Ulah kana dipaparian ka nikmat ibadah ku Gusti, terus we katungkul ku ka ibadah nikmat eta teh deui ka dicul diantepkeun pada melah. Anu tadi kudu damel jadi henteu, anu kuduna sanina ditinggalkeun. Ah, teu kenging kitu mah. Guru teu ngajarkeun kitu. Sanikmat nikmat ku Gusti pamkeun ibadah tetep kena aya dina kawaspadaan. Ulah deui ka akhirna nafsu deui wae nu nganteurkeunana. Pan urang lu juga ngendalikeun hawa nafsu diajar. Artina sigir tengah dunya wajib urang dipilari ka pakasaban ka bekal dunya kan fadilah dunya kena dipilari bekalna jadikeun akhirat. Jadi duanana pajeng gitu. Jadi kieu jadi sapotos kieu bilih saya mah ieu sabab mungkin pada akhirna bapak ibu teh sami sareng nampi ijazah teh tapi dina pengamalanna mungkin tiasa sami nu katampi tiasa benten kumaha Gusti da masing-masing tos aya bagian ku Gusti ya teh. Nah pamit teh mah ku bapa ku ibu karaos di aya kanikmatan dina dikir jahar misal ya anteng dikir jalu kuat alim liren teh misal gitu ya. Maka waspada upami kitu upami masih kene ka kontrol mah nikmat mangga teraskeun kene ngan upami tos urang teh yeuh aduh aya khawatir teka kontrol nikmatna mah lirenan dikirna komo bisa kan sabada eta teh aya kedah dipayungkeun kewajiban
misalkan lo tadi nuju di Padamelan ya, mikir hela, ulang teh kena teraskan di Padamelan nana. Nah, itu mah kena kontrol ya kade, ulah dika ngawagel. Ayah deh bapak ibu di papan nikmatnya di lah Khotaman, misalkan, dor koyong nanti Khotaman lo gitu nya, lo ika kita ge ngantep ke kewajiban sanes. Nah, jadi kade, jadi sanikmat nanti mana ibadah naon rugi papan gusti tetap kena kontrol, kena gitu nya. Tah angkin salangkung nanti etama kumaha gusti we sanggakeun gitu nya. Ulah dinahanaha kade ka gusti mah komo duit ka sumudon ka gusti uih di ka urang nu rugalna upami urang selalu husnudon nampi kaayaan paparing gusti kumaha we tapi urang husnudon maka jadi sae ka ngaurangna. Jadi bade dikitu dikieukeun ge mangga gusti kitu we uih keur karaos ayeuna urang teu kiat ye. Ah, dah gusti mau pasti mati mau paling ke ujian gitu lah putusan kekakiatan iya lah. Wih kendai kak gusti, tangkin dirinya. Sabada ayah kapasrahan deh ti orang kak gusti, dirinya gusti iya lah. Jadi kapasrahan ti luar biasa. Jadi saya ke kudikir ti orang ngalatih kapasrahan. Jadi ngalengitin teregen-teregen. Ulah kuat kait deh karena rupi-rupi. Ulah deh umaku ngarasa gitu-gitu nya gitu. Ah mangga gusti katampi kieu nuhun. Katampi ieu ah mangga nyangakeun. Sakin mangga cobinya mudah-mudahan lah. Jadi sakitu anu tiasa kasakeun. Nah, terakhir di simkuring ieu teh dua zikir teh nganggo tuntunan tina thariqah qadiriyah naqsabandiyah. Saha guru na sanes simkuring. Jadi simkuring punten ka para kesepuhan sanes guru ti bapak ibu. Mu simkuring mung kaamanahan ngaduikeun ijazah. Sami simkuring diajar sasarengan. Saha tu guru na ieu teh pengajaran tina ieu dikir teh. Nyaeta mantenna almarhum Syekh Ahmad Sahibul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu an. Pangersa abah anum almarhum di pasantren Surya Laya Tasikmalaya. Mantena guru tina pengajaran anu mantena nyandak ti Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad anu mantena nyandak ti Syekh Tolah Kalisapu Cirebon mantena nyandak ti Syekh Ahmad Sambas Kalimantan teras dugi ka Kanjeng Rasul mungkin uningaan dina kitab Ulul Juman silsilahna aya. Jadi pengajaran ieu teh ti mana nyandakna jujutanana anu paratna ka Kanjeng Rasul ti palih mana gitu aya di uningaan tiasa dirinya. Tah sakitu we hadirin belenggu ati sadaya mudah-mudahan tim kuring sareng keluarga nuju di paparinan ujian di kantun kupun biang. Jadi pun bapa tos bade haul 10 tahun Muharram teh ayeuna pun biang artinya. Jadi mudah-mudahan ya. Kuring sim kuring teh tipun biang mah cikalna upami tipun bapa katujuh. Jadi putra almarhum Aang sim kuring katujuh. Jadi waktu genep putra genep di kantun pupus tepangli jodoh sareng pun biang namanya pisan ngantun simkuring cikal nanti pun biang. Jadi diluana mudah-mudahan sadaya wargi-wargi simkuring sing dipaparinan kakiatan kasomana atuh mudah-mudahan orang teh dagusti mantekie nya hadirinnya cek gusti teh di antara bapak ibu ya sadaya nu hadir maka cek gusti simkuring heula nu ditampina nu dimulyakeunana dume simkuring nu ngaijasahkeun teu kitu gusti mah da ieu mah ngan saukur tugas simkuring mah mandat ngaimah pangkeun ijazah mah da ieu mah ngan saukur jubah kieu ieu ge nganggo jubah kieu teh dume khidmah kana tugas ieu mah simkuring ya salasna mah duh teu wantun kikiran teh kitu nya ieu mah sekedar ieu mah simkuring. Simkuring kolbu nang goflah jauh ti gusti mah cilaka simkuring. Ayeuna bapak ibu nu menampi ijazah. Manteng si kolbu deukeus ka gusti eta nu mulia mu gusti mah ge. Kantenan sajabiti manteng kolbu deukeus ka gusti, ku gusti teh dipaparinan ka lalangkung. Boh elmuna, boh pangaruhna hartana kantenan kitu. Nu moyo bapak ibu anu ulah ngarumaoskeun alit manah ka gusti. Kantun kia upami rumaos teh mah bodo ku elmu atuh keur yeukeun tolab diajar gitu nya. Kantun kitu ngarumaoskeun meureun ayeuna naon Islam mah teu aya ieu atuh
paluruh pilari gitu, kantun gitu lah. Jadi sebetulnya upami di ieu kan mah simple gitu, itu sederhana lah gitu. Mayunan ieu kahirupan sebetulnya mah gitu nya. Tapi nah tadi saya urang pan bergelut perang jeung iblis ya jeung nafsu teh akhirnya. Jadi mudah-mudahan Bapak dan kaki atas. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten kakersa jengan simkuring moal tiasa lami kasadayana nya kitu kene simkuring bade teras wangsul di jalanan di ditu rupina asa teu para luguheun pangeten nya anu bade tajia teh mana cenah beureun pribumi sok sanos aya pun lanceuk aya pun ali kitu. Sahapunten kasadayana. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rangkaian menakib Rasyam Abdul Qadir Al-Jailani para tusrengse dikawit hidah hikmah amalian dilajang hikmah ilmiah sarang tarkim dikir mengarang tutup ala wassalamat Allahumma salli ala Nabi سلم تسليما.